Ogi bantuan aing tangkurak, cekel ieu cekel tah. Tah kitu cicing. Nah, make diganti Mang, pan ditu ge aya sanyo mah. Aing butuh paralona sirit lain sanyona. Atuh meser emang ke toko bangunan. Mun mangga we yang dibedil mah. Nah, make dibedilnya Mang, padahal urang teu salah naon. Teuing teu ngarti aing ge Gi. Anjing ragaji naon cenah teh. Meuni teu tera kana paralon, piraku ku Shinso mah ku aing. Haling Ogi anjing haling. Aduh, anjing mental. Woi, saya tahu woi. Hah? Mang aya jelema Mang. Kunaon ari sia Ogi? Sok riweuh aing ngarimosi Ogi teh. Sok sia arek ka mana ha? Ya, Mang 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 lepaskeun lah Mang nyeri Mang. Ganeng sia. Mang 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 lepaskeun lah Mang leungeun urang nyeri. Sakali deui ganeng pencit di dieu keneh sia ku aing. Ulah tuh. Oh, matak ge tong ganeng sirit. Hayang nyanyi atuh nyanyikeun bae tuh. Oh, sok keun nyanyi mah. Ku jual baju celana itu semua demi nyai. Akang rela teu make baju demi nyai. Ngaco sia mah lirikna kitu. Ye, teu apaleun eta nu aslina. Aduh, aduh, atul, atul Mang, pangagarokeun Mang. Tuh hayang teuing aing kudu ngagaroan. Nya ieu lepaskeun lah tuh atul Mang, teu kuat buru da moal kabur Mang moal. Heuh, hek tapi ulah kabur sia nya. Moal Mang, moal janji buru jan. Tolol anjing sumpah.